maningan hees. Tasubur hees hudang lohor. Salat lohor teu kudu make sunah. Tas salat assalamualaikum assalamualaikum di dinya keneh rep deui. Ya tempat salat. Hudang asar. Tas asar ge rep hudang maghrib beres geus. Aman tah mah puasa kos kitu. Aman daripada dulu lelempangan neulean sagala dada susu pingping jeung sajabana maning hees. Maning hees bae geus sama puasa geus hebat jasa geus sama puasa. Geus aing mah daripada lah beunta neuleut TV minimal komo nu geus maning hees bae. Geus cek pamajikanna negatif meleh mah. Ayo puasa boro-boro sabulan satahun ge kuat tong puasa kos kitu. Lalu ngomong nini. Baik orang babarengan ge di akhirat kanyahoan ge. Iya bata ieu. Aya anu nyekelan tasbih di hareupeun imah. Kieu baca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Bapana tuh hebat jasa tuh. Cak mana? Bapak sia tuh keur wiridan tuh, menang di Cilongok baren wiridanana. Sholli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Tuh bener bae. Wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Peureum keneh mah aman. Barang bentak, masyaallah. Masyaallah. Beda jeung nu di imah tah budak. Tuh kan bapak sia tuh dengekeun ku sia tuh. Coba aja putih, bapak sia mah aja oh hideung amat. Tuh di deuleu ka mana lompat teh si budak. Oh, asana kadinya kontrakan tah. Tanyakeun ah. Eueuh deui mah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Teh paeh teh maki-aki. Teh ku galedeg gitu. Di imah ge ngadoana geus teu beres. Atuh di deuleu galagat ku cenah ge. Mata ieu deui. Mata hese jasa ya Allah ya Rabbi lamun bisa urang mun bisa ieu. Lelempangan mata dijaga mangga lamun teu bisa mah teu banding di imah bae geus geus kolot mah komo di imah bae ngajaga mata. Ditanya ngaji moal ka malah kunan mata lah ngajagaan mata bae hese lelempangan bae mata. Mantak deuk di imah bae ta eta lamun geus ki haji boga pikiran ngajagaan mata geus hebat berarti. Hebat. Kuari mah panceuli bae ge embung jasa kosong tina musik. Embung geus puguh dihareup ngadengekeun TV musik geus TV geus macem-macem kaluar dicocokan. Gundang gendrung gundang gendrung gundang gendrung gundang gendrung dung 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 gundang gendrung gundang gendrung gundang gendrung gundang gendrung dung dung dung. Jar ti talebos ge teu nyahoeun. Begitu dek gundang gendrung gundang gendrung asa henteu naon nya. Puguh tabrakan goblok sia ta ceuli. Ceuli masyaallah. Yahudi ye pohara jasa ye nyiptakeun kaheureuyan datang ka urang ulah itu ibadah datang ka ya Allah ya Rabbi ieu ceuli teu meunang pre ceuli kudu terus bae ieu jaga coba mata Masya Allah teu kuat jasa cenah kiai. Nah lamun teu kuat diminimalkeun nu tadina urang nonton TV datang ke jam 12 datang ke jam 9 bae ke nonton di jam 10 keren jam 11 hese hese komo datang ke ulah boga TV mah ulah boga TV mah paeh nyana teu boga TV geus mantep jasa geus mantep jasa kasana aing ieu geus dara deukeut ka hareup lah aing mah geus moal boga TV lah geus TV moal HP moal geus sirup deuk jeung Allah bae ta eta kakarak mantep bu ieu mah kiai Ki Pudoli bae HP boga 5 5 HP ieu paranti undangan ieu paranti keluarga ieu paranti tetangga nu ieu mah khususon ila ruhi. Eta HP yang naon HP Gusti Allah nu eta mah teu meunang aya sasaha nu eta asal nu eta berdering kaluarnya. Nggak HP na ge handapeun tangkal kalapa tek tek raga gitu tak kalapa. Kenapa? Lamun teu kahadapeun tangkal kalapa ka WC. Angel di WC. Puh. Eta mah sebab HP khususon. Tah eta kos kararitu eta kuari teh, Masya Allah. Jadi meureunanan isi nanggan ngamakhluk doang ka Allah mah teu isi. Cik coba di bulan Ramadan mah, lantaran Ramadan mah ieu bulan muhasabah, bulan introspeksi diri, bulan paranti ngadeketkeun diri urang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di bulan Ramadan coba urang tingkatkeun mata jaga. Duh, indah jasa lamun geus bisa ngajagaan mata. Tapa dahar nginum jima puasa umum. Tapa napaan dedehean, tapa napaan dedengean, tapa napaan aambean, tapa napaan omongan nu teu puguh, tapa napaan cecekelan nu teu puguh, tapa tina lelengkahan nu teu puguh, tapaan ku urang. Ulah tapa teh di handapeun tangkal caring bae. Tapa di handapeun tangkal kayu gede. Hayang datang keris, hayang datang batu koclak. Batu koclak eueuh nyana nu koclak. Bloon eta jelema. Tah, napaan mah jang ka akhirat, mata, ceuli, irung, sungut. Eta teh hese lain lalagaan lantaran kudu boga maksud. Nu mantak disebutna eta teh puasa khusus, berarti puasa thariqah. Dina thariqah makan di istighfaran per anggahota. Ndek kudu urang istighfar astagfirullahalazim wa atubu ilaih, Gusti hampura mata abdi, dek kudu. Tidak dedelean Gusti nu karasa nu teu karasa hampura Gusti, ceuli astagfirullahalazim wa atubu ilaih Gusti, ceuli hampura. Dedengean anu henteu diridoan ku Gusti, boh nu ngahaja boh teu nu ngahaja. Irung Gusti astagfirullahalazim tina ambean anu dilarang ku Gusti, nu ngahaja nu henteu ngahaja. Sungut Gusti astagfirullahalazim wa atubu ilaih tina omongan nu dilarang ku Gusti, boh nu ngahaja boh teu ngahaja. Kitu keneh beuteung astagfirullahalazim wa atubu ilaih, dubur astagfirullahalazim wa atubu ilaih, kubul astagfirullahalazim wa atubu ilaih, leungeun suku astagfirullahalazim Gusti tina lelengkahan abdi nu ngahaja nu teu ngahaja nu teu diridoan ku Gusti, hampura Gusti leungeun abdi astagfirullahalazim wa atubu ilaih, qalbu astagfirullahalazim wa atubu ilaih, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anggahota deuk wudu bae ku urang diistighfaran kebel deuk wudu teh tarap awal modal kedek berangkat salat nageh di istighfaran di astagfirullahalazim wa atubu ilaih, mata astagfirullahalazim, ceuli astagfirullahalazim, irung astagfirullahalazim, tarap awal norekat teh kos kieu. Lain zikirna. Zikir mah dilagu-lagukeun ge babari. Aya cau gede kebal. Ambon gua teh kieu, aju dinusugih bobo ki kebal bae. Sial tah guru torekat bloon. Babetkeun habet torekat kos kitu ieu. Boho lamun nyala di bon diundang ka nu sugih illallah nage buleud. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Diundang bae ka nu susah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beres. Kieu pan sagadeng amat berkatna leutik. Torekat sih kos kitu. Ieu tah, torekat tah. Mulai ikir carita supaya orang puasa rada mantep, nurutan bae heula atuh. Nurutan bae heula deuk salat. Mulai ti jalan kene astagfirullahalazim Gusti mata hampura. Geus moal atuh jaker menta hampura. Mun aya awewe di dulu mah nya istighfarnya dulu. Astagfirullahalazim bagus amat. Astagfirullahalazim Gusti ciciptaan Gusti di mana eta sih tempatna Gusti astagfirullahalazim. Ya cak Allah ku galedeg sia meureun. Eta hese. Cantelkeun ka Allah karek bisa. Ai kitu mah ngahaja-haja capek. Mantak kudu boga heula aturanana. Mulai ku ari geus geus diistighfaran. Meureun geus aya sabulan, 2 bulan, 3 bulan, timbullah bakalna isin. Al haya minal iman, isin. Ketika urang neuleuh awewe nu diharamkeun ku Gusti Allah lain mahram, isin. Siapan istighfar bae pan didalkeun teh Gusti. Astagfirullahalazim. Itu kene dedengen, Ketika ngadenge musik-musik pan sia geus istighfaran bae ka aing. Aya geus berarti ta Allah teh ngabimbing urang. Ulah tuh seakan-akan kitu ulah tuh. Henteu atuh Gusti. Geus sanajan nyana aya di nightclub, sanajan nyana aya di bar, sanajan nyana aya di tempat musik. Kulantaran nyana nangis dibimbing ku Gusti Allah atuh nyana-nyana urang-urang. Henteu Gusti abdi mah Gusti henteu, hampir teu kadenge bae. Jadi letikeun pan musikna. Tuh ya, nah mulai tuh hari terus we dek sare istighfar, astagfirullahalazim wa atubu ilaihi, memeh bismillah. Astagfirullahalazim Gusti ti mimiti abdi hudang datang ka ayeuna maot hampura Gusti mata. Sedengkeun maot eta kapang kembang paeh lamun kebenaran ku Gusti teu dihudangkeun di terus maot Gusti abdi marela asal dosa-dosa abdi dihampura sakabeh guna ku Gusti lantaran jahirup ge ayeuna mah nambah dosa majang naon Gusti. Ai paeh ge geus teu ngadang geus teu mawa dosa mah masalah Gusti hampura mata abdi Gusti ceuli abdi memeh abdi sare irung abdi sungut. Torekat teh praktek itu tanah nu hese lain norekatna lain zikirna gampang zikirna mantak ieu pendidikan torekat nu eueuh kuari. Barang kamari ieu mah can norekat wauh jeung tatangga barang geus norekat teh wauh jeung tatangga emang kudu kitu. Kamari mah keur can norekat teh nyana someah sok nanya barang kuari norekat jadi kejam pan jadi kieu sih torekat. Kamari mah keur can norekat nyana dahar biasa bae barang norekat jadi 5 piring jadi kieu ieu kabalinger ieu. Ieu tah pendidikan praktek nu hese ge diasup-asupkeun bae torekat gaji henteu ah cilaka guruna cilaka guruna disiksa lain lalagaan lantaran mere peso cukur ka orok. Peso cukur mah jang nyukur di dieu minimal nu handap. Sing ada lain jang ngeuretan bawang, peso cukur jang ngeuretan bawang kakereut sia. Peso cukur mah jang nu geus lihe nyekel pesona. Ieu mah asup-asupkeun bae. Pedagang teu mondok asup torekat, pegawe teu masantren asup torekat, pejabat teu masantren asup torekat. Gede hulu sia engke nomor kopeahna ge 50 nomorna. Jehe sabarugan kumaha nu hese pendidikan praktekna. Ieu lah didenge-denge teh torekat teh. Ho, kuari mah aya perguruan torekat. Sakumaha penca. Torekat mah makin ngaguruan ka dituna makin teu kadeuleu makin digaibkeun urusanna rohani. Urang lamun nahanan mata teu make rohani capek geura. Ketika urang neuleuh awewe jabirahi urang teh naek, beuh komo urang Lampung mah nu putih teh. Nu biwirna beureum teh. Masyaallah beungeutna anu ngadaun seureuh teh. Ya Allah ya Rabbi adatna nu gede teh. Saha coba nu teu kuat jabirahi tama naek sorangan tama birahi naek sorangan otomatis deuk dihalangan kumaha hese. Urang resep jasa ka jaipongan, resep jasa urang teh ka keliningan, resep jasa urang ka degung, resep jasa urang ka rock and roll, resep jasa urang ka kitu dangdut, resep jasa urang teh ka jazz. Nempel ka ceuli langsung nu dipake karesep ku urang deuk saha nu nahan tah mah moal bisa tah mah karesep. Dipaksa ku urang tita ulah dideken moal bisa. Boro-boro keur lain salat di jero salat urang keur salat Allahu Akbar. Aya tukang es dangdutan. Tukang es sial jasa deh musikna dangdut. Tukang es blor tah tukang es. Neng nong neng nong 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 neng nong neng nong neng nong neng nong. Cek urang teh lagu omat tah. Neng nong neng nong neng nong neng nong. Urang kakarak datang ke goiril magdubi. Neng nong neng nong heueuh oma kajian ku koma. Neng nong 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 neng nong. Gitu musikan sia mah sia goblok tuh budak. Musik nyanyian instrumen berarti teh mah. Kunaon ngomong kos kitu atuh tolol keur salat. Saya nu bisa ngahalangan, moal bisa. Ayo pendidikan ruhani nu bisa ngahalangan. Nu tadina dizikiran ku urang, kemudian diistighfaran setiap saat. Awal daripada berangkat norikoh teh istighfar supaya urang belajar istighfar, Tina belajar supaya bisa, setelah bisa supaya jadi ahli, setelah ahli urang geus ngeunaheun bakalna. Jadilah makom istighfar teh disebut makom tobat. Tina 9 makom nu pertama adalah tobat. Eta bae heula, ulah waka mikiran selanjutnya makom tobat bae, nobatan ieu heula tah, dedeleuan, dedengean, ambean, omongan, beuteung, dubur, kubul, leungeun, suku, leungeun, golbu, mulai geus ti dinya tah. Kuari neuleuh motor Mio bagus amat nya, warna hejo jambu mantep. Sabaraha duitnya eta? Mun ngeridit, mun ngeridit DP na sabaraha? Sabaraha kadang DP na sabaraha? 500. Tolol, jagoan nyana ngeridit berarti bego teh budak. Teu boga kaisi teh. Tah, eta kan tina dedeleuan dari mata turun ke hati. Mulai urang resep ka Mio, eta lah nu ngahalangan antara urang jeung Allah. Naik urang kuari ka Avanza, sabaraha duit si eta? Timbul jorojoy ka jero hate, halang-halang leuwih gede urang ka Allah. Lain beuki deket ka Allah teh, beuki jauh ka halangan. Tadi maka karaku Mio, kuari mah geus ku Avanza, naik deui ka Innova, naik deui, makin loba nu dipake karesep urang, makin jauh urang jeung Gusti Allah. Torekat eta jang nyingkirkeun eta. Lain beuki norekat ka dieu beuki wah wah oh, para jasa. Malah asup torekat ge mayar deui. Eh, torekat si kudu bayar, heran aing mah. Hehe, mahar 100 gram. Hehe. Sakumaha hikmat. Eh ge hikmat tuh kos kieu mah. Eh, hikmat mah pan ilmu jurig tah mah kos itu. Tarekat mah ilmu ka Allah. Ndek ma'rifatullah wa rasulih mah, ndek hayang boga nur ilahi. De tah, lamun urang kuari ngahaja-haja meureumkeun mata capek. Aki-aki tita ulah lain-lain lain mahram jeung nini-ninina ye naik mobil. Eh ebe nu geulis neuleukeun da kitu. Mun teu ku nini-nina dikitukeun. Heuy. Aki-aki neuleukeun kos kitu bae. Normal nih. Normal sih normal. Pantas aki-aki. Aduh lah aing ngapa aing beberangkatan jeung sia teu bebas hirup aing. Deuk saha nu bisa ngahalangan sebab ruhanina can dididik. Daek kumaha ge, daek bodar hese bae, dipeureumkeun kumaha hese bae, ditorekeun kumaha ge hese bae. Naon sebabna? Sebab nu berangkat kos kitu mah ruhani. Sedangkan ruhanina can dididik. Ketika nyana maksakeun aya awewe geulis, peureum. Capek, capek. Kaduhung amatnya. Tadi ke mana lempang nanya? Di dalam, di dalam oke. Blon kan? Capek nyana, bareng di dalam. Waduh, semampai. Atau tadi bae dek di leuleum bah. Tah kan eta capek ruhani. Lamun teu jeung ruhani mantak eta norekat teh. Tah, mulai dizikiran la ilaha illallah, la ilaha illallah, kadina istighfar. Di makom tobat bae heula, mata hayuh bae istighfaran heula. Datang ke terasa urang teh ketika aya awewe cak Allah seakan-akan atau cak bisikan hati urang haram teu di deuleu. Ketika aya musik haram mulai didengekeun, teu didengekeun, aya mah aya sabodo geus bae. Jadi urang ke deuleu awewe teh kos deuleu kadal. Kumaha kadal aya eueuh, teu pernah aya nu rindu ka kadal jelema. Aing rindu kos ka kadal eueuh. Jadi anggap awewe teh kadal, ulah diomongkeun hei kadal. Letak ruhani mulai tuh hajupan tengah peuting zikir ge keunahan saat batur keur pula sare urang mah hudang jadi titah mulai la ilaha illallah teu aya nu dimaksud angin Allah, teu dimaksud angin Allah, teu dimaksud angin Allah, tina nu aya nu dimaksud angin Allah. Mulai kuari deuk ka mana ente? Deuk silaturahmi, maksudna deuk ka Allah, zohirna silaturahmi, maksudna deuk ka Allah, lain maksud ndek neangan susugan we cenah silaturahmi ka murid mah sugan aya nu mere. Nah, geus lain ka Allah, geus kiai bangpak nu kos kiai. Mun aya kiai ndek menta ka murid, kiai bangpak nu kos kiai. Blon tama kiai ieu mah cenah jang majlis, majlis tinggal majlis kiai blon bangpak tama bangpak teh bangpak teh heuh bangpak. Geus rohani atau kos kitu bangpak ngaranna. Nah, Mulai ka Allah ieu mah. Adapun engke nyana dibere urusan Allah. Dek ngariung, dek ka mana ya? Dek ngariung. Maksudna naon? Susuganan nyapudnya. Maksudna susuganan yang meuli ban mobil. Kiai Bangpak teh kos. La ilaha illallah eueuh dimaksud angin Allah dek aing mah dek dakwah, dek ngajakan jelema, dek dika Allah keun. Adapun mere nyana urusan Allah tah. Aing mah teu maksud kos kitu. Sebab sapopoena la ilaha illallah eueuh dimaksud angin Allah, eueuh dimaksud angin Allah. Silaturahim lillahi ta'ala, dakwah lillahi ta'ala, naon bae lillahi ta'ala. Allah nu dimaksudna. Ketika aya kecenderungan kana lain Allah isinnya na astagfirullahalazim, Gusti hampura abdi nu dibabaca ku abdi zikir la ilaha illallah teu aya nu dimaksud aing Allah, tapi geuning kecenderungan abdi teh ka lain Allah, kadadamelan Gusti ka makhluk teh ka dunia teh, hampura Gusti, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tuh unggal poe teh kos kitu teh terus bae unggal poe. Mulai ku hari moal berat ketika neuleuh awewe ih dilarang, ketika aya musik ih dilarang, ketika aya omongan goreng teu bagus ih pan dilarang. Jadi otomatis tet ngeunah. Nah, kadanan atuh urang ku bisa mah ieu mah atuh urang mah niru-niru bae. Nu matak umumna puasa modal tadi naik beka puasa khusus hese dek ngajagaan mata, ngajagaan celik, ngajagaan irung, ngajagaan sungut, leungeun, dubur, kubul, suku. Hese bagi nu lain makom nama sanajan dipaksakeun tetep hese bae, ngan tetep urang mah paksakeun bae. Tapi anu geus biasa mah atuh babari ja TV teu boga, HP teu boga, ketika aya nu liwat ieu tuh liwat-liwat jana tuh aing aing nya namanya nyana. Nyana keperluan nyana tuh aing aing kunaon haju aing neuleukeun nyana karugi-rugi mending nyana haju nawaran nyana dikawin mah ku aing henteu. Nyana dideleukeun ku urang haju nyana neuleukeun deui haju barang nyana nawaran kula ge bogoh ka Mamang Haji aing Mang Haji daek mah beres mun kitu mah. Mun haju nyana teu bogoh deulekeun bae aing teu bogoh teu naon urang nya doraka nya nyana teu bogoh pan dora rugi 12 eta kos itu. Ye nyana bogoh henteu haju urang dideleukeun nya haram nya teu bogoh. Otak pasang atun ji, otak ji pasang ji. Ya Allah, tah deres jana bogoh ieu teu bogoh. Ih, tah tapi lamun urang geus selalu kos nikmat. Ih atuh nyana nyana urang-urang. Ih atuh geus bae. Eueuh masalah. Ngeunah. Aya naon ngeunah. Tah, geus. Geus tah mata geus bisa dijaga, ceuli geus bisa dijaga, irung bisa, sungut bisa, kuari kecenderungan anak ka Allah nikmat mun maca Quran teh ngeunah. Lantaran kabeh hahalang geus disingkirkeun kuari maca Quran teh nikmat. Nikmat teh lain suara, lain lagam, tapi nikmat teh asa ngobrol jeung Allah lantaran ieu teh wahyu Allah ngeunaheun geus bung ingkah urang dina Al-Quran teh. Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, ngeunaheun cenah hate urang teh pas jeung Allah. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ngeunaheun komo urang bari tadabbur makana maknana keur carita henteu geus ngeunaheun jasa. Komo ditadaburan makna nama ketika aya ayat-ayat misalnya surga urang menta, ketika aya ayat-ayat neraka urang ta'awud, ketika aya ayat-ayat anu barokah urang teh menta, ketika aya ayat bayat anu masa cilaka urang isti'azah. Terus bae kitu jeung kitu, kitu jeung kitu, kitu jeung kitu, ngeunaheun urang maca kok di dinya lah bakal nyambung ruhani urang. Ngan masih keneh endap-endapan. Kuari ditingkatkan deui, kuari urang ka kelelembutan. Nah, beuki luhur puasa urang teh lantaran dari tadi mah ngajagaan tina dahar jeung minum jeung jima umum, kuari mah ngajagaan anggahota khusus. Tah kuari mah ngajagaan teh tina hate poho ka Allah, ulah aya poho per detik per detik nage ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok bisa gitu? Bisa. Ilah disebut puasa hakikat. Eueuh pohona ka Allah. Maksudnya ka Allah teh Allah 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 lain. Kumaha sih? Kieu. Maksudna urang hirup dihirupeun ku Gusti Allah ti eueuh ka aya nu ngaayakeun Gusti Allah kuari urang teh ayeuna mah lempang dilempangkeun ku Allah, diuk didiukeun ku Allah, cicing dicicingkeun ku Allah, robah dirobahkeun ku Allah, bentak dibentakeun ku Allah, peureum dipereumkeun ku Allah, ngadenge didengekeun ku Allah. Jadi kabeh otomatis lima bakal nata dina hakikat teh mun dijabarkeun teh. Mun urang nyaho ka nu lima geus diarahkeun ku urang nu lima eta teh ka Allah kabeh. Jadi geus eueuh ti luar Allah kabeh ge. Urang kuari diuk inget nu ngadiukeun Allah, seakan nu diuk teh ieu teh Allah, jan nu ngadiukeunna ge Allah. Urang lempang dilempangkeun ku Allah, teu inget ka diri urang, urang nu lempang ja aya disatukangeun urang nu ngalempangkeun urang. Pan urang teh ieu teh kaasupkeun kana sifat Allah Al-Jabbar. Jabbar teh maha maksa. Urang dipaksa ku ari ku Allah hirup sia, hirup cak aing hirup, hirup dipaksa ku Allah. Dahar teu dahar hirup bae cak aing hirup, hirup sia. Isuk pageto paeh sia, sia mencoba ke rumah sakit hayang hirup paeh paeh bae. Pemaksaan Allah. Kuari teh urang dipaksa titah hirup ku Gusti Allah, ulah harasa urang hirup teh nang maksa Allah. Hirup sia bari sia teh nyaho datang ka iraha hirup sia. Isuk pageto, buah isuk, buah minggu hareup, buah bulan hareup, buah tahun hareup dipaksa ku aing. Coplok sia, roh sia paeh cak aing paeh paeh. Muriang teu muriang cak aing paeh paeh, dipaksa bae. Sangu loba keneh paeh, duit loba keneh modar, jabatan di sana keneh koit, paeh paeh geus pokona mah. Ya mah sehat keneh is dead modar sia, paeh sia. Kuari urang dipaksa titah hirup ku geus hirup sia. Mantak urang kudu nginget-nginget hirup urang. Ieu hirup urang teh pamere Allah. Titah dikamanakeun ieu? Titah dika Allahkeun. Salila urang hirup teh meme dicabut nyawa paeh ngaranna dipaksa ku Gusti Allah. Urang kuari dipaksa hirup, sajeroning hirup diberi ikhtiar jang kaum awam. Ikhtiarna ieu lah nu kurang kudu digunakeun, ikhtiaran pakai ibadah ka Gusti Allah sesuai jeung aturanana. Nu mantak dina dina puasa teh istimewa jasa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, he jelema anu ariman, alladzina isim mausul, amanu silah wal mausul fi silatihi maqwatil mustaksar wajeng ya ayyuhal mu'minun, he jelema anu ariman, kutiba alaikumus syiyam, dipardukeun ka aranjeun kabeh puasa bulan Ramadan. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, lain umat nu kuari bae dipardukeun puasa teh, ye ge umat nu baheula ge dipardukeun puasa. Zaman Kangjeng Nabi Isa umatna titah puasa, zaman Kangjeng Nabi Musa umatna titah puasa, zaman Kangjeng Nabi Ibrahim umatna titah puasa, terus satangka Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Daud kabeh umatna teh aya paruasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, lain urang bae nu titah puasa. Jadi puasa teh ieu teh syariat nu baraheula. Ngan nu baraheula mah puasana beda-beda. Aya anu puasa teh ti asar datang ka jam 12, aya nu ti asar datang ka subuh, aya nu ti asar datang ka asar deui. Kebal mah tah, ti asar datang ka asar deui. Tah, aya anu puasa teh ti isuk datang ka tengah peuting. Eta mah umat-umat nu baheula. Umat Kangjeng Nabi urang mah minal gurub, minal fajri ilal gurub, ti pajar datang ka gurub. Iyalah umat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tungtung nu indah ge la'allakum tattaqun. Berhikmah puasa teh jelema bakal jadi tararakwa. Aduh, ieu lain sambarangan tah hikmah tah. La'allakum tattaqun, manawa aranjeun kabeh teh tararakwa sieun ka Gusti Allah, imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Nu matak supe ka bulan puasa nu galak jadi henteu, la'allakum tattaqun. Anu pelit jadi tambah pelit, la'allakum tattaqun. Nu pelit ke di bulan puasa mah Masya Allah leungit kepelitanana. Nu sugih bulan puasa mah beuh ajar jasa barahan jasa, Masya Allah karim. Pohara nu tadina galak ka pamajikan di bulan puasa mah ditahan. Moal aing moal nyarekan ke Sawal. Karak aing dar-dar deui. Di bulan Ramadan la'allakum tattaqun, supaya maneh takwa. Ih, istimewa jasa. Mantak aya hiji jelema hayang ka hiji awewe, embungeun awewe na, embungeun bae embung jejore meureunnanan. Awewe na mah geulis tur aya pendidikanana, aya aya pendidikan mangan jore beungeutna, lain beungeut jelema, beungeut perang. Aya tah jelema teh nu kos kitu tah. Embungeun awewe na. Dibawa puasa Ramadan tanggal 20 disuratan ku awewe na. Kak, nu kamari ka abdi SMS teh mika leuleheung ka abdi lah, abdi ayeuna mah nemah bae, ai kakak nyaan mah ka abdi bade meuleuleheung ka abdi lah, dek naon deui atuh ja hirup mah moal kebeli di dunia, adapun kurang bogoh abdi bisa maksakeun ka kakak, kuari mah abdi jadi bogoh 1000%. Loba amat si budak. Kunaon yang di SMS deui di dieu ku neng kamari teu bogoh aja kuari jadi bogoh eta ka kula jadi karunya meureun ieu lah hikmah la'allakum tattaqun. Ambo budak teh santri meureun nu SMS na. Tata tadi teh teu daekeun tah, mentak lamun aya lalaki hayang ka awewe, awewe teu daekeun, antepkeun, puasaan. Puasaan pokona mah sabaraha poe ki? 7. Bukana make cabe rawit. Maksudna naon? Abeh pahang. Pahangna ka mana? Lanjut suhut urang nu pahang engke nyambung ka ditu. Engke nyana panas. Gelisah. Ya minimal sungut pahang lah. Sanajan nyana teu gelisah ge pahang-pahang atuh sungut. Tuh, teu puasa pelet eta. Puasa pelet teh siapkeun 7 batu. Teuneun di hareup. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma layyin qalba Sarwiti bintasan. Kama layyantal hadid bi Daud bin Nabi Daud alaihi salam. Allahumma kama layyantal hadid layyin qalba eta ta eta ta. Ngan panjang keneh moal diteruskeun. Kudu direkam pan. Artina Allahumma lain Gusti muga ngalemeskeun kolba di Sarwiti kana hate si Sarwiti. Kama layantal hadid sakumaha Gusti ngaleuleuskeun besi li Daud alaihi salam ka Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Lamun besi bae bisa leuleus ku Kangjeng Nabi Daud atuh sapira hate lain kolba Sarwiti Gusti. Puasaan buka cabe rawit sakil ah. Ilag ilag bae. Jam 12 peting cokot batu dan bismillahirrahmanirrahim arahkeun ka Imah Sarwiti. Imah Sarwiti mah Cikupa berarti arah wetan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa. Tah lamun ragag tah batuna bleg nyana ngarenjak. Ngarenjak itu Sarwiti. Guys, eta malam pertama karek ngarenjak doang. Ieu la'allakum tattaqun ieu. Siapa gua sih? Wirid kedua kali Allah panjang panjang direkam ku sia lah. Aduh. Beres, tiupkeun deui ke jam 12 berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Fa. Sarwiti. Blung, blung, kerenjang nyana. Bentah nyana. Mulai teu bisa hees malam kadua mah. Ya. Tilu berarti. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aytum. Fu Sarwiti. Blung. Zae. Ieu tah la'allakum tattaqun. Je lalawara leuleus ujianna hatena. Ujianna awewe kakarak 3 peuting doang geus zae. Duh, kaopat peuting mah nyana ge geus mulai leumpang kaluar asa kadeuleu bae. Euy daed. Aya ucing ge, euy daed. Ucing daed sia mah. Rarasa aing daed bae cek cenah. Deuleu jelema kasep amat kitu sakos ge zaed bae. Hei, kabeh zaed bae sadunia nu ayangan zaed doang. Weh, lain lalawara eta kos kitu. Masya Allah. Nah ieu mah kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun manawa anjeun teh takwa sieun ka Gusti Allah nu mantak haju dijaga ku urang. Aya nu ngajaga teh datang ka teu dahar teh nginum teh jima doang, aya nu ngajaga teh jeung anggahotana mata ceuli irung dan lain sebagainya, aya nu ngajaga teh jeung kecenderungan hate ulah aya resep kana bangsa duniawi duniawi manehana nambani da toriko mun aya resep bae batal puasana mungguh nyana. Ai urang mapan kuari teh puasa mun dahar nginum ngahaja dahar nginum ngahaja batal jima ngahaja batal geus puguh tah mah kabehan. Kuari mah jelema nu bertorikoh kuari aya kecenderungan hate resep jasa ka baju nu itu batal puasana, resep amat samping nu itu batal puasa, resep doang resep batal. Komo ngahayalkeun ieu mah tuh buka beuh lamun jeung bonteng suri diaduk-aduk ke jeung kalapa, di kalapaan di siropan duh siropna nu putih teh duh Masya Allah. Urang haju keur dahaga dibantu ku eta celecep berenangan nikmat jasa oh tah batal jasa tah puasana batal tah. Urang lamun dibatalkeun puasa kos kitu urang batal teu puasa-puasa urang mah kabehan. Tah urang mah mata puasa umum puasa kos kitu mah hese lain lalagaan. Latarannya nama geus dijagaan pacak Allah teh pan sia geus dijagaan geus disiparan mata teh ceuli teh dan lain kecenderungan hate teu meunang kasalian aing urusan ka duniawi duniawi kos itu batal berarti lain ka aing kan. Ketika sia neuleuh dahareun sia resep atuh pan teu ka aing batal sia puasa sia. Ketika sia neuleuh pakaian atuh pan eta bakal pakaian lain ka aing batal puasa sia. Mun urang dibatalkeun kos kitu atuh nu puasa kabehan. Mata kieu mah bangsa puasa rorongsokan kabeh. Rorongsokan ieu. Nyaho teu rorongso limbah. Limbah mah pana tuh bo di dinya epa dihijikeun jeung segala plastik jeung besi jeung wah dihijikeun ditimbang dirut bae geus kabeh. Kurang saeutik mah puasa bodoh. Nah ieu bakal lah ieu kurang rorongsokan ieu. Puasa ieu basa limbah ieu nu geus geus. Eta urang mah teu ngitung-ngitung kumaha-kumahana. Pembatalan teh nu tadi teh bae urang mah nu syariat tah batur mah geus datang ka dinya nu mantak embung ka mamana yang di imah bae di imah teh indah sebab jeung Allah ngeunaheun jasa masyaallah karim deuk maca Quran deuk maca sholawat deuk zikir nyambung ruhani jeung Allah. Ja puasa mah sebenarnya mah lain awak puasa mah ruhani sebab di dinya ge la'allakum tattaqun ari la'allakum tattaqun teh ruh. Ai nu ngajaga kana paharaman nu ngajaga kana kitu panyegahan Gusti Allah anu ngalaksanakeun perintah Allah eta kapan kekuatan ruhani kekuatan ruhani la'allakum tattaqun. Geus urang lamun kasakadar nyaritakeun teu dahar teu nginum eta mah pagaweanana awak lah gampang umum na manusia kos kitu. Tapi nu hese mah ieu teh la'allakum tattaquna ruhani. Ketika urang neuleuh anu dipake kaharam ku Allah ruhani urang lantaran geus dididik nanaonan neuleuh kos kitu eueuh untungna geus bandingan di ka Allah keun. Ketika ngadenge nu diharamkeun ku Gusti Allah nanaonan ngadenge nu diharamkeun ku Gusti Allah maning diabaikeun kitu keneh sungut kitu keneh leungeun kitu keneh suku dan lain sebagainya kuari kecenderungan hate hate teh sangat dijaga kuari tina kecenderungan hati maulul mailul qalbi tina bangsa duniawi duniawi jeung bangsa makhluk-makhluk dijaga luar biasa nu mantak makin bulan Ramadan ahli Allah makin diimah bae nikmat diimah betah tah sakumaha tadi tah uruskeun urusan di dapur dan lain sebagainya nya nangis ka Allah bae. Ai puasa khususul khusus puasa ahli hakikat ieu mah geus hese jasa. Sakabupaten hiji ge boa, saprovinsi hiji ge boa. Ngan aya mah aya jelema anu selalu ngajaga ketika menang nikmat lain neuleuh nikmatna nu dideuleu nu mere nikmat. Ketika dibere musibah lain neuleuh musibahna tapi nu dideuleu nu mere musibahna. Ketika manehanana dirobahkeun lain neuleuh robahna boh diri boh batur neuleuh nu ngarobahkeunana. Ketika dicicingkeun lain neuleuh cicingna tapi neuleuh nu nyicingkeunana. Ketika jelema ieu kitu makhluk ieu dan lain sebagainya kabeh dalam dunia ieu rupa-rupa lain neuleuh rupa-rupana tapi neuleuh nu dirupa-rupakeun lima. Lamun ku urang hakikat teh kos kitu tabal kaluar ti lima perguruan di Indonesia, di luar Indonesia sadunia lima bae. Ketika aya nikmat urang ulah jauh-jauh ka batur ka diri urang we geus teu neuleuh nikmat nu dideuleu nu mere nikmat Allah. Ketika urang menang musibah lain musibahna nu dideuleu nu mere musibahna hiji be Allah. Ketika urang robah lain robahna nu ku urang dirasa jeung dideuleu nu ngarobahkeunana. Ketika urang cicing lain cicingna nu mere cicingna lah nu ku urang. Nah eta lah tah lamun urang geus selalu kadinya hakikat ngaranna. Hakikat sok bae geura ge urang terus bae ka dieu ngan eta mah sakadar nyarita doang moal bisa. Nu bisa teh para rasul, nu bisa teh para nabi, kabelah dieuna kutubul kutubul aulia anu geus kabeh di ka Allah ke lain Allah Allahan. Allah Allahan mah ketika zikir nah silakan ti mimiti la ilaha illallah kuari dikopikeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Mantak kula ba eta ngadenge nu zikir teh lantaran teu guguru hese. Nah ku kula osok dibejaan lamun lambat jabarkeun kan aya muktamar, muktamar zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jabarkeun hakna la ilaha illallah. Urang deuk lambat, urang deuk lambat mah kajian sorangan ge kopi ge seru la ilaha illallah di hati ge seru la ilaha illallah. Ketika urang deuk rada cepet lantaran kadorong ruhani ngadorong cepet kan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sukunkeun hakna ulah la ilaha illallah la ilaha illallah kabet aing mah ngadengena la ilaha illallah hayang nampiling teh budak la ilaha illallah guruna deui kos kitu guru torekatna berarti kan nyalan ke guru nu asli kabet ngadengena kabet mata kata teu beres kos kitu sukunkeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha sok kencengkeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ngeunaheun coba dikencengkeun la ilaha illallah la ilaha illallah sakumaha ngaragaji la ilaha illallah goseng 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 ah puyeng cenah ahli torekat zikir kos kitu can bisa komo praktek dan saraga sajabana. Ayeuna dibejakeun geus supaya hati-hati ulah babari norekat mondok bae mondok mondok bae mondok mondok totorekatan mondok sia mah norekat teu dek mondok hese aing mah. Ieu kuari di Cisoka aya torekat, di Balaraja aya torekat, di dieu di Curug aya torekat, puyeng aing mah ngadenge torekat. Ayo jelema da kos kumaha sih lintuh jelema mah atuh beuki dahar eta lah malah kudu disumbang guru torekat teh puyeng aing ngadengena zikir ge teu bisa atuh zikir gandeng jasa zikir mah teu gandeng-gandeng jaruhani teh ka Allah dek gandeng ge ketika halkohan setahun sekali dititah jang narik-narik anu encan pernah supaya katarik sebulan sekali mundek halkohan dia kudu khusus teu meunang kacampuran kudu sejen halkohan torekat. Nah ieu mah bau asal magrib eta sih nu edan apa naon zikir nu edan tah mah kos kitu zikir ge edan tah mah ulah dituturkeun ruhani torekat makin ka ditu nama geus teu gideg-gideg acan torekat mah tah jang narik-narik la ilaha illallah la ilaha illallah geus bisa mah ruhani geus ka bisa mah urang asa di mana engke asa kali kos endog urang beubereumna aya puputihna aya puputih ka dieu Allah ka ditu Allah atuh geus bahkan bahkan teu baca la ilaha illallah ngahaneng mengkene kos kopo dewek. Eta ngeunaheun jasa tah geus datang ka dieu ngeunaheun geus teu la ilaha illallah la ilaha illallah geus aya mun aya di lemur kos itu gantung gantung neangan polsek neangan polsek gantung jeung ka polsek na gantung sasar maksudnya lain gitu lain ih kumaha sih ieu nu hese ge tadi tah istighfarna atuh sia makin ka ditu makin isin makin bungka nyahoan nu mantak ka ditu nama aneh guru torekat teh kadang-kadang make lepis bungka nyahoan Muka nyahoan make tudung ka ditu mah, make ieu naon kadang-kadang blangkon atau ka dieu make barang di Jawa teh kadang-kadang tudung naon bari Jawa teh laken tah mantak di lemur besi aya anu make lepis make laken eta guru tarekat eta geus atuh beda sorot mata lain deui tah ieu carita. Tah nyana mata lamun geus datang ka hakikat puasa teh geus lain mikiran dahar nginum pake, lain mikiran jima, lain ieu besi hate robah lain ka Allah. Tuh ya bibelut mah kos gitu. Jadi jada berangkat coba cegana teh mungkin takut lambat, jadi terserah di dia mau ditutup tutup aja. Tuh banyak apa ya guys tutup. Masalah. Ya, tak iyalah naon gitu kan. Urang keur carita. Ieu supaya hati-hati. Artina eta kos kitu teh hese. Jadi ieu mah geus ka Allah bae ketika nyala lempang lainnya nu rasa lempang asa aya nu ngalempangkeun. Robah asa aya nu ngarobahkeun. Allah geus selalu ka Allah, diuk asa ka Allah, asa ku Allah. Geus Allah bae ti Allah ka Allah ku Allah, ti Allah ka Allah ku Allah. Kitulah ahli hakikat. Geus jana mah nyana bae ngan geus kos kitu ke geus moal bisa campur hese. Sebab embung robah hate teh teu bisa kadesek, teu bisa katitah, teu bisa kumaha nyana bae ngeunahna nyana ka Allah, kumaha nyana bae geus hese. Nah ieu lah geus teu bisa. Kos kitulah urusan-urusan ahli hakikat, tapi anu bisa ngendalikeun henteu. Model Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ahli hakikat ngendalikeunana biasa. Biasa, luhur jasa berarti. Abu Hasan Asy-Syadzili biasa bae, terkendali. Imam Syafi'i, madzahibul arba'ah, para ahli-ahli hakikat terkendali biasa. Atau guru-guru urang anu geus datang ke hakikat biasa bae. Jadi tergantung jelema-jelema lah kuat apa henteu. Ketika anu henteu kuat pasti di bawah. Datang nyana ka hakikat ngan tetep teu kuat, nyana embung. Embung terasa dikendalikan sehingga teu kuat handap kene. Sanajan nyana geus datang ka hakikat, aya nu geus luhur mah biasa bae. Jadi gerak Allah bae, ketika der tadi tuh gerak Allah, ketika der tadi gerak Allah, henteu asa terkendali ku lain Allah. Ieu mah keur carita hese urang nyaritakeun puasa khususul khusus, eta mah puasa para rasul, puasa para nabi, paling puasa para kutubul kutubul aulia. Puasa-puasa nu biasa paling datang ke puasa khusus. Nah ieu keur carita meraih tentang Lailatul Qadar. Lailatul Qadar bisa diraih ku setiap manusia ketika nol hatena. Nu puasa umum bisa ngaraih Lailatul Qadar, nu puasa khusus mah komo, nu puasa khususul khusus mah geus teu kudu dicaritakeun. Puasa umum ge iraha nolna. Ketika di nolkeun biasa bae nu umum ge japa mere Allah tah mah. Aya jelema karyawan menang Lailatul Qadar, aya kiai mah teu menang-menang Lailatul Qadar. Aya karyawan mah geus bae pasrah ka Gusti Allah jahirup sakikieuna, der bae di nolkeun kabeneran Lailatul Qadar malam eta aya menang. Aya kiai mah mikiran pan ieu murid nu daratang sih. Sial, nu ngazakat fitrah bego ieu murid. Atuh kahayang aing mah marawa bingkisan atuh. Eta mikiran kos kitu bae kiai ondo tah mah. Jauh tah mah meunang Lailatul Qadar tah mah kos kitu. Tah, napaan mata, napaan ceuli, napaan irung, napaan sungut, napaan beuteung, napaan leungeun, suku, kolbu, tapaan ku urang kuari. Ulah cenderung kana pamere, ulah cenderung kana dunia, ulah cenderung kana makhluk. Lamun geus bisa kecenderungan urang dijaga di tapaan, plong bakal ngeunaheun bakal. Ieu mah mikiran meko lurah can aya merenya. Ingetin teh ka aing lurah ya. Ah, engke bae tanggal 20 di SMS ah. Kok camat can aya sih? Paeh hirup ta camat. Kok bupati can aya sih? Ho kadanan anti bati pamarentah. Ulah aya kecenderungan-kecenderungan anti duh, Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun Imam Malik bin Anas, Malik bin Anas teh ngitu mazhab mazahibul arba'ah. Malik bin Anas, Imam Malik putra Anas, guruna Imam Syafi'i. Anu Imam Syafi'i mondok ka Imam Anas, ka Imam Malik teh dibere surat pengantar ku gubernur Mekah. Begitu datang ke dinya dibaca, naon eta? Ieu surat, surat naon? Surat di gubernur pengantar bahwa ieu Imam Syafi'i, nama Syafi'i Mekah nek mondok ka Imam Malik di Madinah. Seretkeun ku set. Ice. Mondok make surat-surat pengantar di gubernur. Emang kunaon? Aing memeh nyana datang geus dibejaan ku Allah. Bahwa Syafi'i bakal mondok di aing. Allah geus dibejaan ka aing, make surat pengantar. Bego ta gubernur. Wah, bau merikak bulu urang mah geus kitu. Aing geus bejaan ku Allah teh kudu hese-hese. Tah teh si pangkat pohara amat. Urang mah lamun aya pengantar ti gubernur, wah, jangan kemana-mana ya. Sini aja mondoknya sampai saya bapak kebangun rumah. Ini gubernur kan ini pengantarnya. Wah, kiai neraka tuh mokos itu. Yes, Imam Malik ku susah-susah nanya nama. Padahal mah pedagang Anas saya. Dilanjutkan ku Imam Malik dagang. Lantaran hatena eueuh saeutik kana dunia, dagang mah dagang lantaran teu dipikiran ya rugi. Dagang mah dagang teu dipikiran rugi. Sebabnya nama terus bae ngaji, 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 ngarang, ngaji, ngarang, ngaji. Ya, otomatis dagang dengan sakiceup rugi beak kabeh. Eak geus we jadi dah ngaji bae peuting, ijtihad, ngaji jeung santri termasuk Imam Syafi'i. Ngajoak kurang dapur. Hei. Mana? Betul. Pamajikan jeung anak ngajoak ieu, waduh gua cenah ieu gaji mah ngaji bae teu ngebul. Atuh pan aya geus beak, jualeun geus eueuh, dahareun geus eueuh, eueuh nu deuk dijual mah kabeh geus beak kabeh. Oh, beak kabeh. Keluar Imam Malik kenteng dicokot ku nyana tilu, jual ieu jang dahar. Masya Allah, eta si ku pohara-pohara teh moal kebel urang hirup. Imah mangke bae di nu itu, di alam nu itu, pake mangke bae di alam nu itu, moal kebel urang ninggalkeun ieu tah. Imah bakal hayang sakumaha di sorga cek Imam Malik ka pamajikan jeung ka anakna. Pakaian hayang sakumaha tuh di nagara nu itu. Kuari ulah di pikiran, jualan kabeh pake dahar, paeh. Itu imah urang, itu nagara urang, itu pake urang. Geus. Lantaran kabeh ka Allah tuh, heueuh atuh. Coba pamajikan urang nasehatan gitu. Ayo coba ku ente nasehatan. Hei, ulah ngomong nanaon ieu. Kedeung deui urang bakal ka ayo ka mana? Ka ditu ka sorga lah. Geus bapak kolot mah ka sorga. Geus teu bisa urang. Geus ngeridit bae, ngeridit, ngeridit, ngeridit. Ngeridit. Imam Malik mah teu kenteng. Poe eta, poe isuk bebeja deui eueuh deui jang dahareun, kenteng deui. Bocor teh, oh masalah cek cenah. Urang mah pindah di dunia ka ditu imah urang itu. Di ditu geus disadiakeun imah urang, pake urang, sagala urang. Moal kebel, moal kebel. Ieu bocor pindah ka nu teu bocor di dieu tah. Di imah teh jatuh ka dieu, di dieu bocor ka dieu tah. Hayu bae ka sakur teu bocor mah ka dieu tah. Ih kitu hese-hese amat sih. Urang mah kakarak ngecelak bae ka pamajikan. Hoi, tuh, tuh, tuh. Padahal belah dieu teu bocor, belah dieu teu bocor. Kurang tetapi atuh geus ulah mikiran nu bocor di dieu bae. Dah, dasarna cenah teh mah mikiran kanjut doang. Puyang urang. Insyaallah hese jasa. Hese. Duh, ya Allah ya Rabbi tuh. Imam Malik. Sehingga beres Imam Malik lantaran kadenge ku nagara bahwa Imam Malik sakitu hebatna, Imam Syafi'i ge muridna, tapi susahnya luar biasa, dibere 3.000 dinar uang emas. 3.000 dinar. Jang naon eta? Jang meuli imah, jeung kendaraan, jeung sajabana. Tarima ku Imam Malik. Teu hadapan bebedak lawang digali. Wasiat ka anakna. Nak, kabehannya mun abah bae gali eta duit ti pemerintah, balikeun deui ka pemerintah. Mun pemerintah nu ayeuna hirup keneh bikeun, mun anakna bikeun ka anakna. Bikeun deui haram abah, anak abah, turunan abah ngadahar duit pemerintah. Moal bisa ibadah, nya dengekeun. Muhun bah. Teu kebal Imam Malik maot, digali dianterkeun deui. Pangneangankeun kiai nu kitu. Pangneangankeun coba nu mantak teu maot Imam Malik mah datang ka kuari. Kitabna diaraji di unggal nagara sadunia. Imam Syafi'i teu maot ieu nu kurang diaji teh Imam Syafi'i seakan-akan Imam Syafi'i nu keur ngomong teh ieu teh. Tulang belulangna hudang deui nyaritakeun tentang puasa, nyaritakeun tentang hikmah puasa teu maot Imam Syafi'i mah. Imam Hambali teu maot. Imam Hanafi teu maot diaraji kabeh. Ku sebabna teu mikiran dunia nya nama. Kadanan ku kitu mah atuh ulah proposal-proposal teuing atuh. Puyang biasa. Tah deuleu Imam Syafi'i sarua bae. Begitu Imam Syafi'i tira ka Mekah, memeh asup ka Mekah, boga jana duit. Cek Imam Syafi'i, ieu Mekah teh tanah haram, diharamkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Isin lamun asup ka Mekah kudu mamawa dunia. Memeh asup ka Mekah dibagikeun heula ku Imam Syafi'i. Ayo daratang fakir miskin dan lain sebagainya. Teu boga nanaon, kakarak Imam Syafi'i asup ka Mekah. Aing teu isin asup ka tanah nu dimuliakeun ku Allah teu mawa dunia. Lamun aing mawa dunia isin jasa di hate aing aya mawa dunia isin ka Gusti Allah. Percis kos urang ka Mekah kos kitu. Bebekelan teu sakeben teu jadi. Malah ngahutang deui di Mekah ge. Pau pohara jasa. Kabang deui ngahutangna. Oblog goblog tolol. Ieu urang jauh jasa tah ieu mah keur carita jelema anu ahli Allah mah kos kararitu. Masya Allah karim. Nah, iyalah dahar nginum jima puasa umum tah mah kos kitu mah. Nu sok dicaritakeun ku almarhum Abah. Eta mah nu kos kitu mah ngaranna engke lamun beurang puasa haju lamun magrib nginum-nginum na ge teu cukup sagelas dua gelas dahar na ge pohara nu tadina eueuh diaya-ayakeun ditimbang teh akhir bulan Ramadan teh beuh ngalintuhan nambah 20 kilo. Nah eta mah nu kos kitu mah ngaranna orai koros. Nah eta lamun puasa kos kitu puasa orai koros geus moal la'allakum tattaqun teh maka dituna lantaran orai koros mah urang diudag-udag orai koros haju digegel diantepan bae gegel ku sia untuna carumplak. Orai koros mah untu cumplak deui gegel deui geus untuan jagjana cak orai koros. Orai koros mah bangkong gegel anak gabus bancet rada gede ye geus tak kaungkulan gegel bae urang deuleu koros. Iki sarua ta urang. Urang kitu bulan puasa teh. Ieu naon ieu? Bonteng suri kok anak koros. Ieu naon deui ieu? Jeruk kok bapak koros. Ieu naon deui ieu? Wah sagala rupa. Deuk taraweh engge engge. Aja kunaon ieu? Ieu deh. Napas Bang Haji mah. Geus kolot meureun. Aduh, teu kuat jasa Bang Haji mah ieu. Napas meureun. Lain napas meureun sebetulnya kabade eta ku sia. Atuh jalamun normal mah moal kos kitu. Ya Allah ya Karim. Nah gitulah ieu keur carita urang puasa tina umum. Coba rada digeser saeutik kadanan ka puasa khusus rada-rada khusus heula. Nah, wow kadanan kada khususul khusus mah jagaan 100% mah hese. 50% sarua bae pada praktek nama capek bae ngan anu geus terbiasa mah capek ge nya biasa maksakeun aya urang mah capek teh capek nyan tapi tetep kudu rada dipaksakeun beusi teu kapanggih deui jeung bulan Ramadan engke nu geus kolot mah pan. Tinggal urang nyaritakeun iraha ieu puasa waktuna yajibu saumu Ramadan nabi ahadi umurin khamsatin wajib ngalaksanakeun puasa Ramadan ku salah sahiji perkara nu lima. Nomor kahiji bi kamali Sya'ban salasina yauman bulan Syaban sempurna 30 poe. Di mana-mana bulan Syaban geus 30 poe geus ulah nyaritakeun tamah ru'yat jeung hisab ulah nyaritakeun. Lamun Syaban geus tanggal 30 poe baheula dimimitianana keur tanggal 1 Syaban teh melalui ru'yat. Ta eta teh lamun geus 30 poe di bulan Syaban geus ulah hese-hese puasa sebab Bulan Hijriah mah eueuh 30 hiji. Asal geus 30 poe bulan Syaban langsung isuk teu kudu ru'yat deui, teu kudu ngahisab deui. Puasa babari sebenarnya. Nek naon hese-hesena tah 30 poe bulan Syaban istikmal berarti. Enggeus lantaran eueuh di tanggal 30 hiji geus ulah hese-hese, geus ulah ngahisab, geus ulah ru'yat tanggal hiji Ramadan esok dengan dalil istiqmal Syaban beres geus. Hiji tah ketentuan model gitu. Pemerintah kudu celik dinanang tukeun tanggal hiji Ramadan. Nomor kaduana kanyahoan tanggal hiji Ramadan teh biru'yatil hilal pihakiman ra'ahu neuleuh hilal bagi jelema nu wajib ngalaksanakeun puasa. Urang neuleuh bulan wajib urang neuleuh. Kitu kene jelema nu percaya ka manehanana bahwa nyana teh neuleuh bulan wajib bae puasa. Nomor katiluna wajib dilaksanakan puasa bisubutihi pihakiman la yarahu biadli syahadat tetap hilal lihatna jelema nu teu neuleuh kana bulan dengan adil syahadah. Urang tilok neuleuh bulan tanggal hiji bulan sabit maksudna ayu bulan tanggal 3 4 5 mah neuleuh bae. Bulan sabit bete pernah sebab hese di deuleuna. Nah ieu aya nu neuleuh nyaksikeun dirina bahwa nyana adalah neuleuh bulan. Diterima persaksianana maka wajiblah Ramadan dilaksanakeun. Tilu. Tapi adilna adil syahadah lantaran aya adil syahadah aya adil riwayah. Adil riwayah mah abid awewe ngaranna adil riwayah. Jadi saksi teu beunang. Tapi adil syahadah diantarana teu meunang dibere duit, bener-bener saksi syahadah. Mun dibere duit geus teu adil syahadah ngaranna sebab aya kepentingan. Kudu bener-bener tabarru lillahi ta'ala. Adil syahadah. Nomor kaubat bihi bari adli riwayatin mausukin bihi ku caritaan jelema adil riwayat nu kapercaya eta ge sami jatuh tanggal 1 Ramadan wajib puasa. Mereka lima bizani dukhuli Ramadan bil ijtihad bil ijtihad fi man sabah alaihi dzalik. Tanggal 1 Ramadan dijatuhkeunana ku sangkaan ngasupna Ramadan dengan ijtihad. Bagi jelema nu saliru tanggal hiji Ramadan. Nah, ieu jatuh tanggal hiji Ramadan melalui ijtihad. Jelema diboyong ku pamarentah sehingga atau aku musuh di penjara. Hese informasi tanggal 1 Ramadan, informasi diutang dihitung diutang dihitung melalui ijtihad nyana eta tanggal hiji teh mangga bae eueuh masalah. Tah kitulah tanggal hiji Ramadan nu ku urang bakal dilaksanakeun melalui ijtihad hisab qat'i mangga bae. Wajib ka jelema anu bisa utang hitung dina hisab ngalaksanakeun hisabanana, ngalaksanakeun ilmu. Persilahkeun. Bahkan lamun aya jelema ngahisab yakin dengan hisabanana, nah lunta-lento kanu sejen geus kudu hisab. Hisab ulah nyaritakeun ru'yat. Cek Habib Usman, hisab teh kabagi tilu, ke bakal napi buktinana. Aya anu imkanu ru'yat jeung kadeuleu bulana, aya anu imkani ru'yat teu kadeuleu bulana, aya anu nya teu kadeuleu, teu kadeuleu ye tetapi imkan ru'yat, aya anu nya kadeuleu karuyat nya gede hisab qot'i teh nya kadeuleu bulan teh nya imkan ru'yat pas, artina imkan ru'yat kadeuleu. Nomor kedua imkan ru'yat naon kitu darjatani paksaro teu kadeuleu bulana langsung bae mangga bae. Aya deui hitungan teh cak hitungan mah imkani ru'yat tapi teu bisa dideuleu, teu bisa dideuleu mah teu kadeuleu teh teu bisa dideuleu, teu bisa dideuleu teh gaem ngan boga keyakinan kana hisab qot'i mangga bae euweuh masalah. Itulah keistimewaan hisab dideuleu dina perjalanan adat. Lamun urang geus nempo kana perjalanan adat, perjalananana bulan, maka moal meleset sebab aya hitunganana geus kulantaran sesuai jeung adat. Sanajan teu bisa kadeuleu ta bulan bisa dijatuhkeun tanggal 1 Ramadan bae. Tinggal menurut hisab qot'i sabaraha darajah ieu taun ieu. Alhamdulillahirabbil alamin. Hitungan kaula aya, kemudian hitungan di berbagai pondok pesantren Jawa, termasuk pesantren-pesantren gede nu ngiriman data ka dieu, alhamdulillah dengan perhitungan sule sulamun nairen teu perlu dicaritakeun, hanya datana aya. Perhitungan pondok-pondok pesantren Jawa Timur jeung Jawa Tengah anu manehanana nitip kita sama-sama melaksanakan puasa dengan ikut kepada hitungan ulama salafus solehin, perjalanan melalui perhitungan kitab Sulamun Nairen ialah data perhitungan data-data anu di sekitar urang, Al-Wardayani, kemudian Al-Hidayah Pondok Pesantren Ki Bustomi jeung Lajnah Falakiyah Cakung, perhitunganana hampir akur jeung perhitungan-perhitungan sejen termasuk simkuring. Perhitungan Sulamunairin teu jararauh, darjahna tetep 2 darjah leuwihna, aya nu meunang 38 darjah, aya nu meunang 24 darjah, aya nu meunang 50 darjah, aya nu meunang 55 darjah, berarti hampir 3 darjah. Teu perlu disebutkan terlalu loba jasa ieu, alhamdulillah dukungan-dukungan Sulamunairin tina berbagai pondok pesantren anu nyana tetep ngajak kana nyeklan perhitungan ulama salafus solihin. Sebab kuari Amerika geus ngajajah ke seluruh negara, politik dijajah, ekonomi dijajah, budaya geus puguh dijajah, karasa ku urang agama ge geus dijajah. Agama geus dijajah ku Amerika melalui baheula nu ku Gus Dur dicaritakeun melalui partai PKS. Lain lalagan nu mantak kurang ngomong PKS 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 emang euweuh dasarna, berdasar. Hati-hati sebab nyelunduplah Amerika. Mantak kalau baheula disebarkeun kan lembaran-lembaranana hati-hati hati-hati hati-hati. Kuari mah geus teu kudu hati-hati cenah kieu geus nyaho. Atau emang batur sia ieu pan Lutfi mah bener. Ya korupsi ge babarengan jeung sia. Geus kuari mah Cacatna geus jelas di jerona endek aya wahabinisasi, pemwahabian di Indonesia. Diasupkeunlah melalui kitu birokrasi mentak 10 undang-undang yang telah jelas akan berubah. Cak Gus Dur waktu jumeneng keneh, Gus Dur kuari karasa tolak tilu jadi hiji, mui nu tadina mondok masantren ge kababawa ka ditu. Aneh, nu baheula mah keras jasa tiga tiga bain kubro, barang nyana aya di MUI tetep hiji milu ka ditu. Terserah kulangan sakadar ngabejakeun doang. Anak angkat bisa di kitu non dijadikan anak pribadi, dibuat identitas. Nah iya karim, Masya Allah, waris jadi menang anak angkat, anak pulung. Kabelah dieuna geus dilegalkeun nikah duaan bae. Ndek kumaha tutur kan geus bakal 10 geus bantak kuari mah acak-acakan nyusup lah ka tubuh pemerintah ngarasa hebat. Tuh masalah ieu mah keur carita hebat. Tuh masalah mangga bae. Ieu kitab salaf dikikis ceknya. Nah, kitab-kitab salaf itu sudah ortodok, tidak berarti lagi. Nggak ulahkeun nya mah maca kitab Durratun Nasihin, nggak ulahkeun maca Riyadus Sholihin, nggak ulahkeun maca kitab Takrib, Fathul Muin, Bugiyah, ulah. Geus kitab-kitab anyar bae. Mentak kuari sapalak lagi hilangkan, gantilah kuari ku epimeris, gantilah ku nyukom, mangga bae eta mah keistimewaan keistimewaan. Tapi rumusna kan menang ti Amerika. Euweuh nu bisa nyieun salian ti Amerika, euweuh nu bisa nyieun salian ti Inggris persekongkolannya, sehingga perkacauan teh dimulai sababaraha tahun kadi. Awalna baheula Muhammadiyah jeung NU teh satu suara pelebah rukyat, bertentangan di zaman Orde Baru Soeharto istimewa bab rukyat. Kabelah dieuna ge masih kan, kabelah dieuna mulai setik-setik dilitikan dilitikan darjah dilitikan darjah, bertentanganlah antara pemegang salaf jeung pemegang modern. Sakadar carita mangga teh teuing, sebab urang puasa teh melalui i'tiqadin jazim jihad. Nah, kabelah dieuna diletikeun ketika urang menang dua darjah tahun nu itu, tahun nu cekcok nyana mangan sakadar sadarjah leuwih hampir dua darjah teh dijadikeun. Kuari mah kuari nyukum jeung Happy Meris 0 darjah, sementara Sulamun Nairen 2 darjah 50, 2 darjah 55, aya nu menang 2 darjah 24, aya nu menang 2 darjah 35. Nu mantak luar biasa pesantren salaf kok sampai gak dapat darjah, wallahu a'lam. Nu mentak pemerintah pemerintah jeung kru-kruna bakal nyaritakeun puasa verbo, diperkirakan seperti eta, diperkirakan seperti eta. Anu endek nyekel rukyat ge geus caritakeun rebo, nu endek rukyat nyekelan rukyat geus ngomong rebo atuh salah. Aya dek rukyat mah tungguan pamarentah, ulah menyatakan rebo. Saha nu nyaho engke Senin rukyat, saha nu nyaho malam Selasa rukyat, kok geus menyatakan rebo? Oh, cak nyana karena tidak mendapatkan rukyat atau lain rukyat atau lain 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 rukyat tuh tidak mendapatkan darjah atau lain rukyat tuh kos gitu mah hisab-hisab kene ngan nyekelanana hisab nah hisab modern. Endek nyekelan rukyat ulah ngomongkeun rebo. Ya cek jalan matak rebo teu meunang darjah, eta mah ngaranna hisab teh bego. Lamun hisab kakarak menyatakan ahli hisab qat'i mah akan melaksanakan ilmunya tanpa mengajak kepada orang lain, hanya mengamalkan ilmunya untuk dirinya sendiri hari Selasa. Sebab 2 darjah 5 dakikoh, hampir 3 darjah. Terbukti sababaraha tahun masih efektif, masih hebat. Cakung selalu rukyat di atas 2 darjah rukyat. Nu kukula dicaritakeun Awalna 12 darjah. Ketika aya seseorang ru'yat di bawah 12 darjah, laporanlah ka Ki Mansur. Ku Ki Mansur diralat kembali 9 darjah. Setelah 9 darjah aya nu ngitung 7 darjah ru'yat, diralat kembali ku Ki Mansur. 7 darjat ru'yat. Imkanur ru'yat aya deui nu 4 darjah bisa ningali, diralat kembali ku Kiai Mansur 4 darjah lantaran lain hiji lain dua nu neuleuh bulan. Kebelah dieuna ternyata 2 darjah setengah bisa kadeuleu. Nah eta teh ditinggali ku jelema loba, diralatlah darjatani fa aksaro sampai kuari anna im anna hadda imkani ru'yat darjatani fa aksaro. Tinggal di deuleu bae atuh coba karangan Ki Mansurna sababaraha kita mangga. Tinggal di deuleu bae atuh karangan Habib Usman Jaloba jasa karanganana jeung tukilanana atuh tinggal di fotokopi bae beusi hayang mah asal becus bae sia macana. Atuh mondok henteu naon henteu maca teu bisa. Atuh jana kumaha atuh mebes bae atuh sia mah. Karanganana geus sama. Buh, ndek dina kitab Iqazun Niyam mangga, ndek kitab Ru'yatul Hilal mangga karangan Habib Usman. Wah, loba jasa. Jadi dipatok warima bi anna hadda imkanir ru'yat ialah darjatani faksaro. Dibuktikan ternyata 2 darjah leuwih selalu ru'yat, selalu ru'yat. Dilaksanakanlah di Indonesia di zaman Orde Baru, ternyata efektif luar biasa. Menyatulah organisasi Muhammadiyah jeung NU dengan memakai dasar Sulamun Nairet terus-terusan istimewa. Teu pernah bae teu karuyat. Kakara kuari bae tek aya perbedaan politik kepentingan Muhammadiyah jeung NU. Kulantaran NU merasa dianak tirikan nu baheula NU teh diais ku pamarentah, diserobot lah ku NU, NU lah kuari nu dianak emaskeun, Muhammadiyah dianak tirikeun, misah Muhammadiyah boga cara tersendiri. NU anu geus oleng dina kaorganisasianana oleng teh jelema-jelemanana NU na masa kitu hebatna. Kumaha kaolenganana? Kaolenganana terbukti di sababaraha macem nu masih keneh di mata urang anyar keneh ku orang NU milih atuh. Ieu mah nyata, ieu mah kecarita agama kan NU mah organisasi sosial keagamaan. Lamun dek mengatasnamakan NU ulah bisa dibeli atuh tiba heula ge konsep jeung komusna NU bisa dibeli untuk salah satu kepentingan. Etalah nu mantak NU kembalikan kepada hitoh 26 teh. Geus berontak NU ingin mengembalikan kepada hitoh 26 supaya ulah dibeli. Jol be di Banten. Sebutan ulah ngaranna. Sebutan ulah. Emang sia mah blon. Teu kudu. Nyaho jasa nu diserang orang NU dibeli ku Atut di Tangerang, huluna doang NU dibeli ku Atut, teu kudu dibejakeun ngaran-ngaranna fitnah. Ngan apakah nu kos kitu orang NU? Henteu, lain. Organisasi sosial keagamaan secara mutlak merontak kembalikan ke hitoh 26 Gus Dur teh, kembalikan, kembalikan, ulah aya sangkut paut jeung politik. Tapi kan teu bisa. Buktina Atut. Iya. Eta keur carita di provinsi urang, sugan di provinsi batur mah teh sarua. Sugan di Jawa Timur mah teh ala hadin sawa. Sarua bae. Sugan atuh di luhur mah teh. Kok cenah kiai bangun ekstrim ka NU, padahal mah orang NU. Pan kula ngobrol jeung penggede NU ketika endek haul. Waktu endek muktamar NU hari Sabtu nyana daratan ti luhur mah, ti luhur, lain NU ti handap, lain ti luhur. Lantaran dek haul kabeneran bareng jeung muktamar NU. Nyanalah dongeng, kiai milih siapa? Ku kula dibejakeun, kalau pilihan saya secara pribadi ini. Kenapa nggak milih ini? Begini. Makanya nggak milih ini, masa ada muktamar kok dipanggil duluan kemudian ngobrol, kelihatannya serius bener. Udah, nggak usah banyak ngomong. Eta jelema nah hirup keneh kuari. Nu daratang ka imah kula. Kula neruskeun obrolan begini di NU tuh teng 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 teng. Kok tahu Pak Kiai? Oh, siapa dulu? Ya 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 udah. Nggak usah ada muktamar, cek kula, nggak usah. Yang menang pasti ini, pilihan saya mah yang ini. Kok bisa begitu? Ah, tuh udah kelihatan langkah-langkah aja. Oh ya udah, nggak usah dipublikasikan. Enggak, paling di pengajian doang saya cerita dikit-dikit. Ah, tuh jelas harirup keneh, harirup keneh, berarti geus teu murni. Ketika aya tokoh NU, kula dek diajak, dek diajak gitu we, diasupkeun ka salah satu untuk memilih, ente kula mah. Ini kan menyatu dengan kiai di Jawa, anu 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 yang kos. Enggak, saya emang enggak. Ini bantu, ini NU kita. Oh iya, siap membantu NU asal asal sesuai dengan nurani saya. Keinginan kiai bagaimana? Dibejakan ku kula. Gini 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 gini. Geus lain di luhur bae di Banten ketika orang Jawa pemimpin ketua NU na, kula ngomong saya siap di NU asal gini gini gini, nyana teh siapeun. Eueuh sen ti dituna. Eueuh sen. Nah, ketika kos gitu, ya udahlah, kiai doanya aja. Atau ngapain muktamar? Yang jelas masih yang menang ini. Berarti kan geus. Nah, kuarina kos kieu lah. Ieu mah pada urangna bae mah. Pada urangna bae maksudna. Engke mama ngomong di itu pada urangna deui. Engke ceramah di itu pada urangna deui. Kos kieu lah kaayaanana. Naon salahna? Jak Qur'an eta keneh. Muhammadiyah kitabna Quran, NU kitabna Quran, HTI kitabna Quran, berbagai organisasi, FPI kitabna Al-Quran, kitab kitu ngaranna Islam Khurud kitabna Al-Quran, Ikhwanul Muslimin kitabna, berbagai organisasi nu ngaran Islam kitabna Al-Quran, hadisna nu sahih Bukhari, Muslim, kabeh eta. Oh, ketika melaksanakan purna berbeda-beda, ku urang kudu ditingali ka orsinilanana. Geus panjang mun nyaritakeun kos kitu mah, panjang, geus hareudang bakal. Geus ieu mah ku henteu ngahijina Muhammadiyah jeung NU berarti kan ngabogaan kepentingan kitu bae, pasti jasa. Lain sakadar pasti, puas. Lain puas aja, puas. Geus eueuh deui tah hese aing ngomong. Berarti dengan kepentingan eta lah kahijab, urang nu dihandap bingung ikut kemana atuh. Ya Muhammadiyah ge dina pelebah ibadah nama sarua ka Gusti Allah. Adapun tama urusan perbedaan urusan puruna teh memang tiba heula tama urusan kunut, urusan usoli, urusan tahlilan. Tetapi puasa mah kan akur. Akur puasa mah deuk kumaha deui nas tama tuh. Ndek milu ka NU kos kitu, ndek milu ka Muhammadiyah, aing embung besi pajar Muhammadiyah. Lepaskeun atribut NU jeung Muhammadiyah. Tanpa make atribut aku Muhammadiyah, aku NU. Ulah make nu kos kitu geura, urang cekel kitab nu asli. Adapun kebenaran akur jeung Muhammadiyah lain berarti urang Muhammadiyah. Adapun urang akur jeung NU lain berarti urang NU. Pelebah dinya mah aing mah akur jeung ulama, titik. Beres geus kos kitu. Lamun ke siapa tah Muhammadiyah moal aya geusna kajian kumaha ge. Siapa NU moal aya geusna tama kikituan mah, maningan ge urang kaluarkeun buku, kaluarkeun baju NU, kaluarkeun baju Muhammadiyah. Mun kukula terus dicaritakeun panjang na kabina-bina. Sebab aya dulur kula di luhur. Di MUI boga dulur, di MUI ge boga dulur, boga anu selalu memberikan informasi Muhammadiyah. Aya di luhur sarua bae urang Jogja, lain adik kulana tapi sekitar sekitar adik-adik kula nu boga pesantren, pondok pesantren Aji Mahasiswa Al Muhsin Yogyakarta, kakana jadi orang elu meleg-meleg anu selalu utar atur ketika muktamar manehanana selalu mere informasi nyana. Geus aya informasi kieu ka kula, kok jadi begini ya Kiai, saya nanti mau konsultasi. Geus sabaraha kali konsultasi bantu NU siap, tapi kok NU jadi begini, nyana nyana nu ngomong gitu, nyana nu ngomong gitu deh, kok jadi begini ya? Atuh terserah di situ. Deuk kumaha coba? Mantak teu perlu kukula dicaritakeun jerona, nu jelas deuleu ku urang gerakan mana kuari NU. Urang urang NU. Ideologina maksudnya sanajan teu ikut praktis, tapi di jerona mah iya atuh dibeli ku sakadang atuh. Atuh aing mah senep ka orang NU, mantak loba orang NU embungeun ka imah kula. Bong aing mah cenah ka imah kiai mah. Jatuh aing teu penting-penting amat ya kasih ya. Tuker mah jadi musuh we tolol. Saha tolol sia teh aing. Tolol kabehan atuh aing kabehan onem berjamaah teu masalah. Ya Allah, ya Rabbi Gusti, Allah nu agung kas kitulah. Kaayaan anak lepaskeun coba atribut Muhammadiyah jeung NU ulah make atas nama NU jeung atas nama Muhammadiyah, make atas nama salaf ulama salafus sholih. Jatuh menurut hisab qatimah irtifaul hilal 2 darjah 50 daqiqah yaumul isnin. Yaumul isnin malam Selasa maksudna 2 darjah 50 daqiqah satu hitungan. Cakung kuari. Ieu hitungan Sukabumi, ahli falak Sukabumi di luar kitu Alwardayani. Lamun Alwardayani Warudoyong termasuk sarua jeung Al-Hidayah. Ki Bustomi menangna itima yaumul Isnin satuah 11 koh 12 ni. Bahasa palak tau bahasa mah ni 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 pokona. Al-irtifa lailatul salasa 2 darjah 24 daqiqah 24 sawani. Al-muqsu 9 koh 37 ni 36 lis. Lis ge lain si Elis sawalis. Nah iyalah hitungan palak Alwardayani sarua jeung Al-Hidayah Ki Bustomi hampir akur jeung kula kan kula mah meunangna rada gede 2 darjah 38 daqiqah ieu mah 24 gedean kula 20 darjah leuwih. Kemudian cakung, iya cakung mah meunangna gitu. Naon gitu ngaranna 2 darjah 50 daqiqah gede mah cakung mah tuh. Nya itu jadi 2 darjah 50 daqiqah. Masya Allah karim. 16 Juli menentukan 16 Juli menentukan arah kiblat. Mun hayang nyaho ye dilampirkan di dia hayang nyaho ah lah arah kiblat anu jelas ieu mah lampiran tambahan cakung ye. 16 Juli 16 Juli ye bakalna ye ieu menentukan arah kiblat pada jam 16.27 WIB Jakarta. 16.27 jam 16 jam sabaraha? Jam 4, jam 4.27 berarti hampir setengah 5 nancebkeun urang benda didinya. Tek, ieu mah di luar ru'yat, ieu mah di luar hisab, di luar hisab mengenai satu Ramadan. Kiblat ieu mah tancebkeun. Ingatkeun tah tanggal 16 aya 2 engke ngan ieu mah salah sahijina bae mun urang ngaji palak mah bakal nyaho 16 Juli tahu sekitar jam setengah 5 tancebkeun arahna sesuai akur bakal jeung matahari. Catat didinya tah, dicatat cenah ieu kiai keluar di Tajong pokokna. Kita 16 Juli endahan 16 Agustus atau tambah 17 Agustusan. Masya Allah karim tuh ya. Yelah gitu leuwih lah ieu leuwih tina lampiran lah ya Allah. Jadi jatuh malam Selasa 2 darjah 50 daqiqah. Jawa loba ieu mah nu alalakur sebab tahun ieu epimeris jeung New Cobra teu beunang darjah dia kaget. Mantak pada ngirim surat ka dia kok bisa begitu ya? Aduh nggak tahu saya mah. Saya mah orang bodoh. Udah, pokoknya saya mah dengan kebodohan saya lah. Saya mau ikut dengan kebodohan saya. Ieu mah nyanda 2 darjah 52 Jawa ieu Jawa teu kudu caritakeun pesantrenna sebab loba jasa muridna ieu di Tangerang teh Banten. Moal jasa ieu mah ieu Jawa 2 darjah 52 daqiqah 51 zawani di atas ufuk 2 dan selanjutnya selanjutnya. Kemudian Jawa Tengah kene pesantren gede kene ieu nu nyana ge bingung kok epimeris nggak dapat darjah sekian nama nyuko. Maka saya kirim surat kepada Bapak Kiai, Nah ieu Jawa Tengah nyana pesantren teu perlu dicaritakeun gede murid loba jasa di Banten mantak jana ngirim surat cuman kula moal nyaritakeun pondok pesantren jeung kiaina sarua nyana ge ieu adalah kitu dua darjah sarua bae 52 dakiko sarua galede ya. Jawa Timur aya, Jawa Tengah aya, Jawa Barat wal Wardayani aya, kula ge ngitung Banten ge aya. Ieu sakadar carita ilmu falak Sulamunairen anu berbeda hitungan jeung Newcomb jeung epimeris lantaran Newcomb mah teu meunang darjah geus nyana anu endek nyekel hisab Newcomb lain ruyat, lain ruyat hisab Newcomb berarti nyana mah ndek kerbo. Ruyat mah ulah waka dongeng ruyat engke ruyat mah nu nyekel hisab qot'i buktikeun malam Salasa, nu nyekel hisab Newcomb buktikeun ngabuktikeun malam Selasa jeung malam Rebo, malam Kemis los deuleu ku sia. Henteu kudu deuleu di ditu di dieu bae di deuleu ge sagede kebo ge bakal ge. Kos gitulah carita tentang hisab. Jadi kesimpulanana ulah loba nanya ka kula, kula dek menyatakeun. Besing ke rabul nanyakeun kiai dek puasa poe naon, ulah diturutan kula mah ngan dek menyatakan nuturkeun hitungan ilmu kula atas hitungan Sulam Munairen menang ngaji di guru kahiji na guru kahiji Ki Mansur yakni Papih Ki Jazuli Cipanas nu baheula ba akur saguru jeung Ki Soleh Gandaria jeung berbagai kiai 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 nu sejen nya. Terus ngaji kedua kali deui di Kubang Kiai Izudin. Nah ieu jatuhna adalah pada hari Selasa geus kula mah deuk puasa secara pribadi we Salasa. Adapun ke bapak-bapak ibu-ibu mangga dek ngadengekeun pamarentah ilu pamarentah leuwih bagus. Ndek itu make ndek nurutan kula sabodo ngan kula mah ngajak mah henteu beusi pajar ngajak henteu. Kula mah geus percaya jasa karena ilmu ulama. Seje dituturkeun ulama lah pae hirup ge dek jeung ulama bae. Geus di akhirat lagi semua make ilmu nyukom-nyukoman. Geus make hitungan-hitungan ulama ya. Kemudian loba jasa catatan-catatan gitu tentang ru'yat mengalir ka dieu nu aneheun teu meunang darjah. Teu perlu ku kula disebutkan lantaran loba jasa sebab geus wayah dahar siga mah ieu mah. Lain lebah. Geus kitulah. Kemudian atuh lamun ningali tukilan-tukilanana lawan sabatal hukmu kukula ditulis tapi tulisan anda berenanan ieu teh ka bawah nya lawan sabatal hukmu indal hakim kitunya lawan sabatal lawan sabatas lawan sabatas saumu awil fitru indal hakim didinya lam yajuzil saum awil fitru kunaon eta litahawuri gaditu da litahawuri litahawuri hakim wali ma'rifati panjang naon sebab li anal madar sebab nu jadi anggeran adalah al-i'tiqadul jazim. Geus lamun urang mangmang atas keputusan-keputusan seseorang ulah dipilukeun. Mangmang atas keputusan seseorang ulah dipilukeun, hatta keputusan hakim mangmang ulah dituturkeun. Maka Habib Usman ngejelaskeun dina kitabna Ru'yatul Hilal Al-Hisabul Qat'i aqwa minar raibah, leuwih kuat tibatan anu mang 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 mang. Urang mangmang ka keputusan hakim ulah dituturkeun, urang percaya penuh mangga. Urang ayeuna mah percaya kehitungan seseorang kiai tuturkeun, teu percaya ulah. Eta mah kos kitu bae. Ku kula teh dibacakeun keteranganana teu kabawa meureunana ieu, padahal panjang dirinya caritanana meureun. ku Gusti Allah ulah dicaritakeun mentak teu kabawa. Geus sakitu tah mah. Jeung kukula geus dikumpat-kempit, kumpat-kempit, desa kumaha ngempit ka Bogoh. Emang cenah kieu bobogohan loba omong sia lah. Aduh, Masya Allah. Aya geus saeutik tadi dieu. Diceritaan masalah puasa, nyarita ke nafsu. Uruya fi masyru'iyati shaum diriwayatkeun dina disarakeun puasa Allah Ta'ala khalaqal aqla, Allah teh ngadamel akal. Faqala cek Gusti Allah ya aqlu aqbil eh akal madep fa aqbal madep akal. Semegala cek Gusti Allah adil mungkur sia fa adbaro mungkur akal. Jadi akal mah titah ngahareup ngahareup, kita nukangan-nukangan ya aklu. Naam ya Rabb, man anta wa man ana, anjeun saha kaula saha? Golal aklu cek akal anta rabbi wa ana abduka dhaif. Gusti mah pangeran abdi, abdi mah hamba Gusti anu dhaif. Cek Gusti Allah ya aklu ma khalaqtu khalqan a'azza minka. Teu damel kaula ka makhluk nu leuwih mulia tibatan anjeun, hebat anjeun. Titah ngahareup-ngahareup, titah mundur-mundur, titah nukang-nukang. Ketika ditanya saha anjeun saha kaula, anjeun ngajawab nu luar biasa, anta rabbi wa ana abduka dhaif. Istimewa. Geus, makhluk kaula nu pangmulyana adalah anjeun, wahai akal. Istimewa akal, urang boga akal. Summa khalaqallahu nafsa, kemudian Allah teh ngadamel nafsu. Faqala laha, Allah ngadamel ka nafsu. Akbili, madep anjeun nafsu. Ngarep. Falam tujib. Nafsu ngabaged teu daekeun ngahareup. Akbili, madep anjeun nafsu. Tetep falam tujib. Didaekeun ngaharep saeutik-eutik acan. Masya Allah. Summa qala laha, tuluy ditanya deui ku Gusti Allah, man anti wa man ana? Eh nafsu, ai anjeun saha, ai kaula saha? Kumaha jawabna ta nafsu? Faqalat cek nafsu, ana ana wa anta anta. Kula-kula tutuan-tuan. Ya Allah, nafsu mah kos kitu tah. Ya Allah ya Rabbi. Nu mantak fa'adzabaha bidari jahannam, ku Gusti Allah disiksa eta nafsu mi'ata sanah, 100 tahun digolotrokeun. Golotrok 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 di neraka, wah geus pohara. Summa akhrajaha, eh malaikat nafsu kaluarkeun, bawa ka dibawa nafsu geus digolotrokeun di sana 100 tahun. Ditanya deui ku Gusti Allah, man anti wa man ana? Hei nafsu, saha anjeun saha kaula? Nafsu ngajawab dah kos tadi bae, ana-ana anta-anta. Eta geus digolotrokeun 100 tahun ge masih kene ana-ana anta-anta keneh bae. Masya Allah eta nafsu. Summa ja'alaha fi naril ju. Oh, warima ulah digolem make seuneu eta, tapi seuneu lapar coba 100 tahun di atas sana. Dibelum make seuneu, aya seuneu seuneu biasa, aya seuneu lapar, dibelum ku sunol ke seuneu lapar, narul cu ngaranna. Gelem 100 tahun geus dibelum pasalaha itaros man anti wa man ana? Eh nafsu, saha anjeun jeung saha kaula? Kakarak nyana ngajawab, anta rabbi wa ana abduka. Ngan teu make dhaif, kurang keneh bae. Geus dibelum ge masih keneh kos kitu bae. Nyana ngajawab, ana al-abdu wa anta rabb. Kakarak Geus dibelem ku seneju 100 tahun kakarak ngajawab model kos kitu. Mantak fa aujaballahu alaiha shaum bisababi dzalik. Allah ngawajibkeun puasa kusabab di jero awak urang aya nafsu. Mun ieu nafsu teu dilaparan kos tadi ka Allah teh anak-anak anta-anta. Nu mantak deleukeun jelema nu tilok puasa ih pangajian-pangajian masjid-masjidnya na deket masjid sugan wauh ka masjid atuh henteu. Ku sebab naon? Sebab nafsuna teu pernah dibelem make seuneu. Batur mah geus eueuh nu nanggap orkesnya na masih bajidoran keneh nanggap orkes. Padahal mah kuari mah geus lain zaman orkes, zaman internet. Kampungan anak ge kampungan anak deui jelema nu nanggap orkes mah kampungan. Kampungan jasa tam. Geus carita kokotaan ge nu nanggap orkes mah kampungan jasa tam. Dikerebekeunana ge lantaran kampungan jasa tah mah handap jasa tah mah. Insyaallah lah di neraka jahanam lah insyaallah. Insya diwajibkan puasa ku Gusti Allah nafsu urang belum kunaon ieu kunaril ju' dibelem. Nomor kahiji. Nomor kadua urang ningali hikmahna puasa. Dumantak puasa dipardukeun 30 poe lantaran anak abana Adam alaihi salatu wassalam bapak urang sarerea Kangjeng Nabi Adam alaihi lamma akala fil jannati minasy syajarah. Dilarang Adam seluruh nu aya di surga silakeun ku anjeun dahar asal ieu bae larangan ulahnya. Kesimpulan namanya nanti terus digoda ku iblis di dahar. Jadi maksiat Kangjeng Nabi Adam diturunkeun ke dunia. Ihbit Adam turun. Turun Kangjeng Nabi Adam di mana diturunkeunana? Diturunkeun di India Hindi. Siti Hawa diturunkeun di mana? Di Jeddah. Geus panjang tamangke dongeng Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa mah. Ieu mah carita Kangjeng Nabi Adam terus sujud ka Gusti Allah. Datang ka ngalir urut cai mata. Masya Allah. Taye bakia min jaufihi nyesa di jero beuteung Kangjeng Nabi Adam. Dal salasina yauman aya ukuran 30 poe. Buah nu didahar ku Kangjeng Nabi Adam disebut buah khuldi anu ngajadikeun maksiat Kangjeng Nabi Adam sehingga Kangjeng Nabi Adam diturunkan ti sorga ka dunya letakna di India. Eta Kangjeng Nabi Adam teh langsung ceurik tobat ka Gusti Allah, ditarima tobat ku Gusti Allah setelah kadaharan nu didahar eueuh di jero beuteung. Leungitna kadaharan nu aya di jero beuteung Kangjeng Nabi Adam 30 poe. Kakarak leungit tidinya beki hampang beki hampang beki hampang 40 poe kakarak ku Gusti Allah irfa rosaka ya Adam. Tah nu mantak urang ge kadaharan-kadaharan carita kadaharan nu didahar ku urang dipuasakeun ku urang 30 poe laleungitan engke tah kadaharan nu teu pararuguh engke jadi hampang asal magribna buka sing bener atuh ieu mah moal bener jangan nambahan deui sebab keur teu puasa mah tilok inget ka bonteng suri barang puasa beuh Masya Allah. Oh dibere rujak ku pamajikan make gelas leutik marah. Ijang saya yang ke haji kira-kira tuh leutik amat kos teh nyaho bae sakieu dahagana nu gede dibere emuk nu gede. Ijang saya yang ke haji dua tuh siapa sok macem-macem bae hiji teu kuat aing mah. Cek pamajikan ieu mah sagude sarua jeung nu di kandang urang. Kandang naon itu kebo. Lalu ngomong sia. Tuh ya dirapian urang puasa. Masya Allah karim. Gitulah para jamaah kaum muslimin. wal muslimat rahimakumullah. Sakumaha tadi law sabata shaum awil fitr indal hakim lam yazamis shaum wa lam yajuzil fitr liman syakka fi sihhatil hukmi itahawril qadi aw li ma'rifati ma yaqdahu fi syuhud. Imana tetep puasa atawa buka munggu hakim eta tea teu wajib puasa jeung can meunang buka bagi jelema nu mangmang dina kasohehan hukum hakim. Lamun mangmang mah ulah, tetep kudu yakin. Ente yakin dengan keputusan hakim, mangga laksanakan. Ulah datang ka teu dilaksanakan, yakinkan, teruskan keyakinan. Tapi teu yakin, ulah, cilaka. Nu mana nu yakin? Geus lamun teu yakin, fadarul hukma ala ma fihi dhannu. Mana nu urang boga keyakinan, operkeun kana keyakinan urang. Walam yanzurul hukmal hakim. Walam yanzur li hukmil hakim, ulah neuleuh kana putusan hakim lamun urang mangmang. Lamun urang yakin, laksanakeun. Mana nu yakin, sebab sarua pada ngabogaan dasar. Kecuali teu ngabogaan dasar hukum, atuh sanajan yakin dia mikung tah mah kos kitu. Kula mah cenah yakinna ka kiai nu ieu bae. Poe naon nya puasana poe Kemis nya. Eh bukana, bukana nya mah cenah puasana ngan 15 poe. Kula yakin jasa kadinya tah. Pantogeun tah mah kos kitu mah tuh. Yakin sih yakin. Nah, jadi terang-terangan bae atas perhitungan sulam munairin anu mengalir luar biasa ya beberapa pondok pesantren Jawa Timur, Jawa Tengah ka dieu oge ti sekitar urang anu nyana heraneun nyukom teu meunang darajat nyana tetap kembali lu tahun-tahun itu mah tetap jana make nyukom, tapi tahun ieu mah lobana make sulam munairin. Gitulah keayaan ieu mah sakadar nyaritakeun urusan ilmu ulah salasa teu kudu nanyakeun deui, dek nuturkeun bae sabodo ente dek henteu bae eueuh masalah. Kula mah nyaritakeun hukumna unggul kitu. Idil madar innama huwa alal i'tiqadil jazim, menjadi anggeran awas keyakinan anu kuat ibadah ka Gusti Allah tanpa disertai dengan yakin cilaka. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Setahun teu karasa kurang dilakonan sanajan urang kapanggih unggal minggu per minggu per minggu urang kapanggih teu karasa, ternyata horenganan geus satahun. Wayana sakitu dina masalah kukumpulan urang ngaji per minggu jelas, terutama kula loba ucapan-ucapan anu kasar, ucapan-ucapan anu kurang merenah. Ieu mah geus bisa dipastikan jasa memang adat kula mah osok sogol, padahal di jero hate mah eueuh sama sekali diskriminasi, memojokkan dan lain sebagainya. Nanti hanya nuturkeun ulama-ulama nu baraheula, cek Imam Ghazali belah dituna Imam Syafi'i belah dieuna guru-guru urang. Ketika urang deuk nyieun naon bae kudu dihancurkeun heula, urang deuk nyieun kue ditutuan heula, karak dibentuk kuehna. Urang deuk masak sangu ditutuan heula, karak dipasak. Ngaji geus sarua dijeder-jederkeun heula, maksudna deuk dibentuk, diarahkeun cinta ka Allah, cinta ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya cinta ka para zuriat Rasul, supaya cinta ka para ulama salafus sholih. Geus diadonanana ngeunaheun ari geus diajur-ajurkeun. Bahasa tolol kula, goblok kula eta mah sakadar ngancurkeun hate jang supaya nemah lempeng lurus. Geus hampura kasogolan kula, kekerasan kula. Nu jelas ieu pasti jasa loba kitu naon ngaranna loba salah kitu keneh, sanajan henteu ngarasa aya nu salah ti jamaah-jamaah, Nah ieu insyaallah kula sekeluarga nu aya di Al Istiqlaliyah geus ngahampura jasa. Geus urang deuk puasa silih hampurakeun, ulah aya ieu jeung icu, geus ulah aya ragu-ragu sama sekali. Aya nu kaliwat masalah lebaranana, lebaranana insyaallah urang poe Kemis. Tadi tadi bacakeun insyaallah menurut hisab. Jadi Salasa Salasa Rebo Kemis, Jumat Jumat Sabtu Minggu, Senin Senin Salasa Rebo Kemis. Balikan di Salasa Salasa Rebo Kemis, Jumat Jumat Sabtu Minggu, Senin Senin Salasa Rebo. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang bakal haol abah nu biasa. Urang lebaran Mis Jumat puasa tah. Nu puasa mah nyawalan Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Rebo, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, genep poe tah. Nya. Jadi berarti tanggal 7 tah. Urang lebaran Kemis ditambah genep poe berarti 7. Tah, Rebo, Kemis, Jumat tah. Urang haol tah. Malam Sabtu. Malam Sabtu. Jadi berarti tanggal 9. Urang lebaran Kemis, Jumat, Sabtu, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, re tah, sapoe tah. Jadi Jumat malam Sabtu. Jumat malam Sabtu. Insya Allah. Mulai ngaji deui urang minggu katilu. 2 minggu katilu. Jadi lamun urang poe Kemis, Jumat 1 minggu encan, kemudian minggu na deui encan, kakarak minggu katilu. Kos tu resep ngaji wae sia. Sekali deui mereka hiji ieu masalah itu hahampuraan. Jadi simkuring hampura, kemudian atuh jamaah GKB insyaallah kukula dihampura. Doa terakhir atuh urang mudah-mudahan KB dipanjangkeun umur. Mudah-mudahan urang dibere kuat puasa sehingga engke urang bisa ngalaksanakeun ngaji deui sakumaha biasa. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Raqib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Raqib Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha kahiji Nabi Adam kadua. Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, ketujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sambilan Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Shu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu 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 Allah Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah, la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris.